Mangga Kang Cace. Alah gitu cenah Kang Yudi. Alah. Mangga urang diparaksin sadayananya supados sehat, supados aman. Hayu urang rojong pamarentahnya. Urang diparaksin sadayana. Insyaallah sehatnya, sehat-sehat sadayana. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana kaharti masalahna, tetep aya aturan, mi butuh kejujuran, teu bisa sembarangan. Sampurasun Wilujeng tepang, Wilujeng nyakseni sareng acara anu manut tiap dinten Salasa Brukbrak TPRI Jawa Barat. Wilujeng nyakseni sareng lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha dararamang sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Ala kumaha damang sadayana. Aturan wilujeng tepang deui sareng simkuring saperkanca di lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung. Dina acara anu maneh nyata Brukbrak Wilujeng nyakseni. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana kaharti masalahna, tetep aya aturan, mi butuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung kepentingan, brukbrak dina dialog, sangkan nendobrak masalahna, jejerna silih asah asih asuh, sangkan nendobrak masalahna, rakyat jeung pamarentah. Ala Kang Yudi, kumaha parantos divaksin? Parantosnya, eta sertifikatna, kumaha sertifikatna? Gili KW originalnya. Hartina transparansi, cirina demokrasi, sajalan reformasi, urang tetep ngahiji ku jalan Brukbrak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Aduh, pamirsa TVRI Jawa Barat kumaha daramang. Mugi wae dina kaulujengan Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa, tadi tos dibuka ya kureng-rengan LS Pasuan JHS SMP Pasundan Hiji Bandung. Pimpinan Bapak Nana Mulyana SPD MSI selaku Kepala Sekolah SMP Pasundan Hiji Bandung. Manco. Assalamualaikum. Sampurasun Pak Damang.
Iraha amang ka TVRI Jawa Barat. Ulah hilap. Nya ulah hilap we. Sapertos biasa, Wabudi nuju sibuk. Ayeuna ponakan deui nya. Mohon teu sawios saminya. Sami ageungna. Sami ageungna. Oh, aduh ngapung atunya. Sip, aya sisiniran sapertos biasa ya. Bade pakanci pasti kalembang. Hawana tiis. Wah, hejong emplo, mantapnya. Uih, nah nyandak ulen sarang susu. Woi, pas pisan ya. Satacan vaksin kedah tuang. Tapi kade sertifikat vaksin palsu. Iya. Viral pisan. Eta dijual nak mirah-mirah pisan. Aduh, nya tos divaksin. Orisinal. Sanes KW China. Sanes siap atuh ya. Sapertos biasa, urang panggil heula narasumber urang. Anu bibit bebet bobotna luar biasa nya. Kumargi tema ayeuna teh awas sertifikat vaksin palsu. Awas, waspada gitu nya. Atuh, orang sauran heula anu dipihormat anjeunna teh salaku PLT Kasubdit 5 Siber Polda Jabar, anu dipihormat AKBP Mujianto SIK dihaturan. Sampurasun. Ampes, mangga Bapak Linggi. Di Polda Jabar. Awas ya. Salajengna tah tina widang kesehatan ya. Kepala Dinas Kesehatan Jabar anu dipihormat Dr. R. Dina Susana Dewi SPPKK MKes MMRs dihaturan. Rampes dihaturan Ibu. Di bidang kesehatan tos sumping salajengna anu ngeunaan ka informasi publik, pokona mah komunikasi pokona mah ka anjeunna we lah nya. Salajengna Kepala Bidang IKP Atarapi Informasi dan Komunikasi Publik Diskominfo Jabar anu dihormat Bapak Faiz Rahman SSTP. Assalamualaikum sampurasun. Waalaikumsalam rampes ya aturan. Tos lengkap. Nya, tos lengkap. Nya abi bade calik heula. Bade dimusikan moal Musikan atuh narasumber dimusikan mah nya abi teh dimusikan. Sip. Tuh nya. cekap gitu cekap. Padahal mah tos calik. Diteraskeun gra musikna nya. Lami-lami deui teuing nya. Atuh haturan wilujeng sumping ka narasumber anu luar biasa di TVRI Jawa Barat. Tangtosa pamirsa TVRI Jawa Barat sateu acan urang bincangkeun ngeunaan awas sertifikat vaksin palsu. Mangga aya panganterna. Polda Jawa Barat hingga kini masih terus mendalami kasus pembuatan sertifikat ilegal vaksinasi COVID-19 yang didalangi 4 orang pelaku. Polisi kini juga terus memburu para pemesan sertifikat ilegal vaksinasi COVID-19 tersebut. Polisi bahkan telah mengidentifikasi 35 orang terkait kasus sertifikat ilegal vaksinasi COVID-19. Para tersangka bisa mengeluarkan sertifikat vaksin yang tervalidasi dari aplikasi Peduli Lindungi karena memiliki akses ke dalam sistem pembuatan sertifikat. Merebaknya kasus sertifikat ilegal vaksinasi COVID-19 merupakan dampak dari beberapa sarana publik yang mengharuskan setiap orang memasuki kawasan tersebut dengan menunjukkan sertifikat vaksinasi COVID-19. Jalan pintas mencari surat vaksin ilegal dengan tidak mengikuti vaksinasi sama sekali tidak dibenarkan.
Lantas, bagaimana upaya untuk mencegah terulangnya kembali kasus sertifikat ilegal vaksinasi COVID-19 itu? Berikut kita simak pembahasannya dalam obrolan khas Sunda, Brukbrak TVRI Jawa Barat. Ayat 35 urang anu kaidentifikasi ngadamel gitunya atanapi aya pakaitna sareng sertifikat vaksin palsu ieu. Mangga. Jadi berawal dari patroli cyber, ya, Direktorat Reserse Kriminal Khusus membentuk 2 tim, yaitu dari Subdit 1 dengan Subdit 5. Dari hasil patroli kita dapatkan informasi, kemudian informasi itu kita kembangkan dan kita lakukan penyelidikan, dan akhirnya sekitar bulan September kita melakukan pengungkapan. Jadi pengungkapan pertama Subdit 1 dari hasil patroli cybernya itu adalah menawarkan bisa membuat sertifikat vaksin yang terhubung dari aplikasi web dari Primary Care yang terhubung dengan aplikasi Peduli Lindungi. Nah, setelah itu tawarannya itu dari akun Facebook tersangka, ya, pelaku. Terus kemudian tim kedua yaitu dari Subdit 5 Siber juga sama, kita mendapatkan informasi dari hasil patroli kita, patroli cyber. Kita ungkap ada 3 orang pelaku. Jadi 3 orang pelaku ini mempunyai perannya masing-masing. 2 sebagai agen pemasaran, kemudian 1 pelaku utamanya adalah yang menginput data dari beberapa masyarakat yang tidak melaksanakan vaksin, kemudian dimasukkan ke dalam aplikasi Peduli Lindungi, didaftarkan. Gitu. Yang pada intinya sebenarnya perbuatan dari tersangka ini bukan dikatakan sebagai bukan illegal akses ya, tapi merupakan illegal authorized, ya, di mana istilahnya yang bersangkutan adalah merupakan relawan awalnya, mantan ya. Ya akhirnya udah selesai dalam program vaksinasi di suatu tempat ya. Pelaku akhirnya menawarkan bahwa bisa menginput data dari beberapa orang yang sudah kita rekap ya. Nah dari itu dari kedua sekitar 20 untuk tim cyber sekitar 26 ya, 26 yang menyodorkan KTP, terus kemudian dimintai imbalan jasa itu sekitar 200 sampai 300 ribu per orangnya, seperti itu. Jadi ya untuk aplikasi itu sendiri sebenarnya aman ya, tapi memang ada ilegal dalam arti istilahnya penyalahgunaan wewenang ya, penyalahgunaan wewenang yang awalnya ya pelaku adalah sebagai relawan yang tidak mempunyai otoritas melakukan penginputan ya, karena dia tahu berkaitan dengan password ya, dengan usernya, nah, sehingga dia melakukan itu. Janten ieu teh saudara relawan gitu nya. Yeah. Tah aya sakut potela ka Ibu Nina, Bu Nina. Ieu kumaha Bu Nina numutkeun Ibu Nina aya tangtosa ieu teh kasusna terus oge tos katohian teh yen anu janten oknumna teh nyaeta mantan relawan gitu. Kumaha Bu Nina? Ya hatur nuhun pemirsa. Jadi janten bahasa Sunda ya, janten kita aya kesempatan ya. Upami aturan-aturan dina pelaksanaan vaksin mah tos jelas dina Perpres na aya, keputusan Menteri Kesehatan aya, dari oge peraturan Menteri Kesehatan aya. Janten upami urang bade ngayakeun vaksinasi teh memang kedah aya timna Pak. Aya timna, aya fasilitas kesehatanana. Tah kangge lebet kana pikir teh kan kedah aya
username, Nuhun. ada aya passwordna, aya KTP, aya nomor telepon. Nah, ieu upami urang ngayakeun sentra-sentra misalnya, nah eta kan biasanya banyak bantuan-bantuan nih Pak. Nah, itu aya kesempatan karena untuk kangge lebet kana piker teh kedah nganggo username sering password. Nah, janten eta kan aya kesempatan diangge gitu. Nah, jadi ini sanes hal anu leres ieu tekenging gitu seperti itu. Tah, Pak Mojanto saatos kacerek lah gitunya tos katohian ieu teh sabaraha oknum anu tangtosna nga-input terus oge aya agenna. Ieu masih keneh aya anu dipilarian atanapi tangtosna ieu teh oknum-oknum anu sanesna atanapi tos beres atanapi kumaha Pak Mojanto? Dari pelaku oknum-oknum ini ya, untuk sementara case yang kita tangani adalah 3 orang ini, ya masih 3 orang dari agen yang 2 orang yang berperan sebagai agen untuk menawarkan kepada masyarakat yang mereka kenal ya maupun yang tidak dikenal juga menawarkan ada kemampuan ataupun bisa ataupun dapatnya bahwa tanpa divaksin bisa keluar sertifikat. Kemudian dari 2 pelaku agen ini ya menyampaikan kepada pelaku utama ya yang mempunyai yang mengetahui username dan password. Akhirnya diinput lah data-data dari konsumen yang dari agen dapatkan, masyarakat dapatkan hanya menyetorkan KTP ataupun fotokopi KTP-nya saja. Nah, seperti itu. Dugi ka ayeuna aya sabaraha pembeli Pak eta sertifikat vaksin palsu upami anu agen terus oge anu nginputna dugi ka ayeuna mah mung 3 hungkul anu nuju dicecer lah gitu nya Pak nya. Upami pembeli atanapi oge anu sanesna tos sabaraha jumlahna ta Pak? Jumlahnya sekitar 35 orang. Jumlahnya 35 orang yang sudah teridentifikasi oleh kita. Sementara ini masih dalam pendalaman oleh kita semua. Siap. Abi bade ka Bapak Faiz di Diskominfo Jabar. Tah ningal kasus sapertos kieu langkah naon anu dicandak ku Diskominfo Jabar tah Kang? Ya, mohon Kang. Perkawis pemalsuan sertifikasi vaksin ini Kang. Jantan orang tinggal salah akar masalahna Kang gitu nya. Memang ngawitana kan saking kuseureurna hoax Kang. Hoax gitu nya. Misinformasi, disinformasi. Jawa Barat di bawah kepemimpinan Pak Gubernur Ridwan Kamil itu membentuk satu divisi khusus namina Jabar Saber Hoax. Jabar Sapu Bersih Hoax itu Kang. Numutkeun data nu lebat di bulan tahun ieu we makanya dari di sasih Januari dugi ka Agustus aya 1.600 aduan hoax Kang. 1.000 diantaranya benar-benar hoax, sisanya itu informasi nu leres. Nah, 5 besar informasi hoax tentang vaksinasi teh numutkeun data nu masuk. Aya sertifikat vaksin tuh disimpan di bawah kulit gitunya. Terus vaksinasi ini tuh jantan dasar syarat administrasi. Vaksinasi ya jantan syarat pembuatan KTP, terus nami divaksin harus kedah sami sareng paspor gitu ya Kang ya diantawisna. Nah, pemahaman spartos ieu kan ngadamel masyarakat panik Kang gitu. Kan aya pangsa pasar gitunya, aya penawaran, aya permintaan gitu Kang. Masyarakat terpengaruh ku seueurna hoax ieu janten berbondong-bondong gitu nya Kang ya milari informasi, milarian celah gitu. Supados teu divaksin tapi kenging sertifikat. Nah, teu divaksin ieu kan aya oge hoax tentang vaksina Kang. Disingseunan geuningan Kang gitu. Nah, memang ya PR panjang kanggo pemerintah. Jadi literasi digital di tengah masyarakat kedah ditingkatkeun supados sadar gitu Kang. Pami masyarakat sadar terhadap berbagai informasi hoax ieu teh. Komo sadar yang eta teh perbuatan kriminalnya Kang ya gitu. Janten pami teu aya permintaan mah da nggak mau aya nu ngadamel vaksin palsu ieu teh gitu Kang. Janten dari sisi pemerintah mah kita meningkatkan kesadaran masyarakat, terus kita menyiapkan kanal aduan kanggo menangani hoax ini. Setelah itu kita menyiapkan kerjasama
sarang lembaga-lembaga kanggo pemeriksa fakta lah gitu kan ya, fact checker sampai ke tingkat SMA SMK. Aya fact checker sarang IPI, terus sarang UI gitunya. Terus Kabupaten Sumedang nu membentuk Saberhoax teras Cirebon oge sami. Nah, ieu teh upaya dari pemerintah supados kajantanan sapertos kita itu terulang Kang gitu. Margi namina kriminal niat-niat teuing mah Kang nya gitu. Walaupun aturan sudah bagus, aplikasi sudah bagus gitu. Ari ku niat-niat teuing mah sadayana ge aya celahna. Tah eta bakat sapertos samanya. Mohon Kang gitu. Butuh. Bakat butuh. Eta teh nya. Tapi Tang Tosna tadi tos sereskeun Tang Tosna aya kekhawatiran. Kahariwangan Tang Tosna ti masyarakat kitu nya aya warta hoax terus oge kan nyebatkeun yen tos divaksin teh aya kipina teh ya. Bu nya. Tapi engke baris urang paparkeun deui kitu nya Bu nya. Tapi satacana baris ngundang pamiarsa TVRI Jawa Barat kitu nya pikeun interaktif kitu di 540 genep 77 atarapi ngalangkungan WhatsApp di 0882 000 genep 450 mung chat hungkul ya. Tang Tosa masih keneh ngeunaan awas sertifikat vaksin palsu ulah hariwang aya nama vaksin oge sadaya nama aman ya. Tah, tos divaksin kan ya? Aman kan? Nah, nama aman tos siap bade iklan heula ieu. Tos siapnya? Sip, atuh ulah ka mana-mana tetap di Brukbrak. Mangga Kang Cace. Input data gitu lah Pak, kumaha sangsina? Ya, jadi sesuai dengan perkara yang kita lakukan penyidikan ini terhadap tersangka ini kita kenakan pasal 35 ayat 1 ya, Undang-Undang nomor 19 tahun 2016 yaitu terkait masalah ITE. Dan ancaman hukumannya selama 12 tahun. Gitu. Janten 12 tahun ieu teh tos aya dina undang-undang oge upami anu meserna. Anu meserna oge kan Pak ieu teh kan tos aya peraturanna oge ieu teh sadaya masyarakat kedah divaksin. Kumargi kan ieu teh kanggo herd immunity. Oge ngarojong program pamarentah insyaallah dina sasi Desember nyabunya kahontal di 32 juta jiwa gitu di Desember di Provinsi Jawa Barat. Tah kumaha eta anu meserna bahwa eta aya sangsina atarapi kumaha? Ya kita himbau kepada masyarakat. Masyarakat ikuti program dari pemerintah. Ya. Jangan terpancing dengan iming-iming, ya, iming-iming kemudian instan, ya hanya membayar. Ya. Namun dampak hukumnya itu ada tentunya. Ya intinya kami mengimbau kepada masyarakat ya tetaplah lakukan vaksin sesuai dengan prosedur. Tapi oge boh sosialisasina kedah kumaha deui ieu teh sangkan masyarakat teh teu beser atanapi ieu teh nampi sertifikat vaksin palsu. Ya, mohon mangga. Jantan ieu teh salarasna vaksinasi teh kanyaah pamarentah kanya masyarakat supados aya herd immunity jantan masyarakat teh kebal ya. Nah, anu kahiji panginten aya himbauan ka Vaskes kangge mengubah username dengan password upami memang saat atau beberapa waktu menjadi ilustrasi sekali atau upami atau ngajakin acara-acara anu gebiar misalnya gitu anu nganggo seperti tadi itu aya relawan segala macam upami tiasa mah digentos atau eta teh password sama username supados teu aya nu ngangge gitu. Nah eta sanesal anu sesah kan karena aya prosesna gitu.
Nah, anu kedua dari dinas kesehatan itu ada istilahnya ada kasih promkes, promkes kesehatan, oke aya Humas Jabar juga ya, kemudian itu akan meningkatkan edukasi pemerintah, kemudian ke masyarakat juga ya info-info yang benar lah, itu akan ditingkatkan. Nah, anu katilu panginten kita akan mempercepat proses vaksinasi ke seluruh masyarakat Jawa Barat supados enggak herd immunity jantan moal deui aya anu priyogi karena vaksin palsu. Jantan masyarakat teh kedah paham karena seueur syarat teh supados sadayana sehat Nah, gitu. ieu teh bentukannya kadeudeuk pamarentah ka masyarakatna teu dipungut sapeser acan ya. Lengkah-lengkah ti Diskominfo kitu nya tos seueur kan saura tadi teh warta-warta hoax gitu sok komo deui. Ayeuna mah ngeunaan vaksin anu nuju dihangkeutkeun ku pamarentah gitu pikeun kahontal eta target gitu nya kan upami ayeuna mah seueur nya eta kade tos divaksin saurna aya kipi atanapi ke pasca imunisasi atau vaksin eta teh aya anu demam atanapi kumaha ta eta kumaha lengkah-lengkah ngaedukasina ti pihak Diskominfo ka masyarakat. Terus Pemprov Jabar Kang kagungan targetnya sanes 35 Kang, sanes 32, tapi 37 juta warga Jawa Barat kedah divaksin Desember 2020 hiji ieu. Nah, posisi terakhir Bukadisnya nambihkeun data Bukadis berdasarkan data tos dugi ka 22 jutaan warga Jawa Barat nu tos divaksin Kang. 14 juta langkung eta dosis pertama, 7 juta langkung eta dosis kedua Kang. Tugas di pemerintah pusat teh kirang langkung 37 juta eta teh PR berat. Pemprov Jabar Bukadis ieu siang wengi Kang damelna gitu nya. Can kahontal keneh gitu nya. Komo mun teu siang wengi. Nah, eta salah satu upaya anu dilaksanakeun ku Pemprov Jabar. Teras deui eta kecepatan vaksinasi di Jawa Barat teh tos tertinggi se-Indonesia Kang. Kinten terakhir seberapa punya 300 ribuan per hari ya Bu? 320-an ya? 320 ribu per hari itu Kang eta teh sa Jawa Barat gitu. 320 ribu Pak. Nah, ieu teh kan tangtos kedah didampingi oge gitunya, kedah disusul oge ku kecepatan informasi Kang. Kecepatan hoax tuh lebih cepat Kang dibanding kecepatan verifikasina gitu. Dibanding kecepatan fact check-na gitunya, pemeriksaan faktana. Numawi Pemprov Jabar kerjasama sareng Polda Jabar, sareng semua stakeholder se-Jawa Barat, ada relawan TIK, komunitas informasi masyarakat, ya mendorong digital literasi Kang, literasi digital ke masyarakat. Atau seueur hashtag namanya periksa sebelum sebar segala rupa gitunya, cek recheck sebelum disebar. Nah, anu kerah diedukasi informasi hoax nu lebet dina WA Kang eta mencapai 700. Nah, Ibu, eta tadi teh patrosan abi anu hoyong ditaroskeun ka Ibu Kadis. Seueur pisan aya teh jenis kitunya. Aya anu Sinovac, Sinopharm, Moderna, Pfizer, terus oge AstraZeneca. Janten bingung masyarakat teh. Kumaha? Ya. Mohon eta teh vaksin teh memang sumpingna ka Indonesia teh henteu berbarengan. Nu kahiji mah pan produk di Bio Farma itu Sinovac ya. Kemudian pemerintah karena jumlahna saeutik urang kan kedah seueur janten ngagalut di luar. Janten memang bermacam-macam. Tapi sadayana aman ya. Ayeuna urang terang mengenai Sinovac, Coronavac, eta teh vaksina berupa kuman anu tos dimatikeun. Nah, janten teu kedah sieun langsung divaksin langsung antibodi keluar. Anu sanesna eta berbentuk ya satu protein seperti mRNA ya. Itu memang sanes anu dimatikeun janten aya protein sapotong anu dilebetkeun ta eta memang anu kadang-kadang karaos nyeri gitu ya. Jadi masyarakat mah terkedah bingung kedah nu mana pokoknya begitu aya pemberitahuan bahwa boleh divaksin dengan vaksin ieu itu percantan mereka pemerintah bahwa sadayana sae. Mung memang dina aturanana pan urang kedah dosis 2 gitu. Janten dina penelitianana memang masih kene upami dosis hijina corona memang kaduana masih kedah sami. Teu acan aya penelitian anu pasti bahwa boleh bercampur gitu. Tapi masyarakat mah kumaha ininya we janten upami dina
misalnya pengumuman ayeuna di ini memakai satu misalnya nganggo Moderna misalnya. Tah engke nu kaduana ge di dinya deui pan tempatna dengan vaksin anu sami. Janten teu kedah bingung-bingung karena sadayana sami efeknya sami kangge kekebalan di dalam tubuh gitu aja Bu ya gitu. Janten sadayana mah sami teh Nadine ujung berungnya janten vaksin anu sae nya vaksin anu aya gitu nya Bu nya. Anu aya ulah seueur milih pamarentah tos pusingnya bantosan pamarentahnya ya pikeun ngaronjatkeun tadi tos ditandaskeun oge yen 37 juta jiwa nya Kang ya. 7,9 ya pikeun tang tosna dina sasih Desember. Tah salajengna kumaha Pak? Tadi lengkah-lengkah pemerintah Provinsi Jabar. Salajengna memang Humas Jabar, Diskominfo Jabar, sasarangan sareng Dinas Kesehatan, sareng Dinas Kesehatan Sanes, Jawa Barat itu salah sawias provinsi anu kagungan Satgas Covid pertama daerah setelah pusat. Ayeuna mah janten ngikuti struktur pusat KPCPN pusatnya. Nah, pami Jawa Barat mah KPC PED. Komite Penanganan Covid sareng Pemulihan Ekonomi Daerah. Nah, di struktur penanganan Covid aya divisi-divisi di antawisna divisi penegakan aturan sareng komunikasi publik Kang. Di urang teh ngawitan ti raziana Kang gitunya pelanggaran prokesna dugi ka pemakaman, dugi ka urang ge ngabuka relawan Kang, kolaborasi ABCGM semua elemen di Jawa Barat kita rangkul sesuai kapasitas Kang. Nah, tangtos teu kalebet relawan anu tadinya Kangnya eta mah oknum Kang, hawatos seueur keneh relawan anu niatna leres niatna sae Kang. Janten ieu teu tiasa digeneralisir Kangnya gitu. Janten hawatos anu tos berjibaku gitu Kang siang wengi di lapangan ya katutup ku pemberitaan salah sawes relawan. Ini mah kan oknum cek abdi ge mun niat-niat teuing mah nya saha wae tiasa gitu Kang ya kagungan niat jahat. Nah, ieu henteu tong duwi ka janten ngaruag gitu Kangnya karena ikhtiar orang sadayana ngawujudkeun herd immunity di Jawa Barat. Nah, kolaborasi Pemprov Jabar ya lintas gitunya lintas sektor termasuk unsur pengusaha Kang. Pusat-pusat vaksinasi di Jawa Barat ya henteu ukur dibiayai ku pemerintah Kang. Aya oge anu Satgas PED ngagalang area-area pusat industri Kang. Nah, terakhir di Karawang eta melibatkan pesertana buruh-buruh Kang, pekerja-pekerja anu aya di sektor-sektor industri. Nah, tangtos dia kan leres tadi karena kubu kadis kan tadi dijelaskan ya. Vaksin teh sami. Nah, satu acana kan seueur pisan hoaxna. Vaksin ieu langkung sae, vaksin itu langkung nyeri sagarupana. Ieu teh kan saresna mah ku informasi nu teu simetris Kang. Janten kita penguatan ieu hatur nuhun ka Brukbrak TVRI tos ngeuleum ieu janten wadah Kangnya gitu janten kanal kaum menguatkan melawan hoax tentang vaksinasi ieu. Tantosa Diskominfo oge masihan informasi-informasi yang sadayana vaksin oge sae nya. Kumaha numutkeun Bapak ayana kasus sapertos kieu teras oge beren sangsina. Mangga Pak. Baik, terima kasih Saskia ya. Jadi dari awal yang kami sampaikan, tadi saya sampaikan ya berkaitan dengan perkara ini tentunya ada dampak hukum. Ya, dampak hukum kepada mereka yang berbuat. Ya, tentunya ini adalah pelanggaran hukum. Ya, tentunya kita akan proses secara hukum. Ya, jadi yang terlibat dan terbukti akan diproses secara hukum, di mana ancaman hukumannya adalah 12 tahun terhadap pelaku. Ya, kemudian langkah-langkah yang dilakukan oleh Polda Jabar ini ya tetap seperti yang disampaikan oleh dari Desinpo, Dinas Kesehatan, kita selalu bekerja sama. Ya, bekerja sama untuk mengedukasi juga lewat media-media sosial yang ada di Subdit 5 Siber, ya, Krimsus, agar jangan sampai terulang kembali kejadian yang serupa ini. Ya. Terus kemudian kepada sertifikat yang sudah terbit, ya tentunya kita akan komunikasikan dan koordinasikan kepada Kementerian Kesehatan yang bertanggung jawab terhadap aplikasi Peduli Lindungi ini. Yang mereka yang sudah terdaftar ya, tentunya akan
cancel kembali, datanya akan dihapus kembali, dan nanti kami akan giring, kami akan fasilitasi mereka untuk vaksin kembali. Siap, Pak Dohon, Pak. Salarasna anu ngaluarkeun sertifikat vaksin teh. Jantan upami urang parantos divaksinasi di suatu tempat. Nah, di tempat eta, misalnya fasilitas kesehatan di mana, eta nu ngaluarkeun di print out apa yang telah divaksin dengan catatan-catatannya itu di Fastes. Tapi upami hoyong ningal anu untuk di istilahna teh naon tadi? Sertifikat itu. Salasna tiasa lebet karena link piker. Jantan anjeunna lebet teh kadinya dibuka, nah didinya nanti akan aya dina HP urang teh data eta. Jantan eta cekap eta salasna jantan di HP nomor urang, sareng di tempat fasilitas kesehatan di mana urang disuntik gitu. Anu pang penting nama atos divaksin, kayak nembe kaluar sertifikat upami ta can ngaraosan divaksin, eta teu tiasa kaluar. Margi saatos divaksin teh dina botolna aya batch-na, janten benten-benten gitu, janten teu tiasa dipalsu batch mah matakna anu pokoknya saatos divaksin eta berarti batch-na kita leres gitu. Jadi syarat-syaratnya cocok tiasa di print, terus tinggalnya dipike ditinggal. Nah, sakatenan, penting nanti naon ieu sertifikat teh? Salaresna mah sertifikatnya sanes kangge gagayaan ya. Anu kahiji memastikan bahwa kita memang sudah divaksin. Nah, itu tanda bahwa saya punya ijazah sudah divaksin ke dalam diri kita jadi lega ya. Nu kadua, urang teh da mau aya suatu saat urang kedah keluar kota misalnya, kedah didamel ka mana, eta perjalanan atau nepi menengok orang tua gitu, perjalanan darat pun transportasi kan sekarang terus aya tanda bahwa orang teh kedah terus divaksin. Nah itu teh jadi mempermudah kita. Nah kemudian sebetulnya yang dibuat oleh pemerintah membatasi dengan syarat masuk mall, masuk wisata, masuk itu adalah dengan sertifikat untuk meyakinkan bahwa tidak banyak orang yang terkena. Kalau dia tidak punya vaksin berarti kan tidak akan divaksin. Mungkin dia positif, jadi kalau dia masuk ke dalam tempat wisata dan lainnya tiasa nepakeun kanu sanes. Untuk memastikan bahwa kita memang sudah divaksin, tidak menyebarkan pada yang lain, dan untuk mempermudah kita apabila kita harus melakukan suatu perjalanan ke tempat yang lain dan lain-lain. Banyak sekali sebetulnya, makanya kita harus punya sertifikat itu banyak. Tapi bukan untuk diperjualbelikan, yang penting mah divaksin. Siap, atur nuhun. Pak Mujianto kumaha ieu saurna modusna teh para pelaku baris nawisan sertifikat vaksin teh. Ya. Jadi pelaku ini dengan modusnya itu adalah dia menawarkan menawarkan melalui akun Facebook melalui akun Facebook yang disebar luas kepada masyarakat di media sosial. Dari akun tersebut ada orang yang mungkin ada keperluannya yang mendesak sehingga ditanggapi kepada masyarakat yang memerlukan itu ya. Seperti yang disampaikan oleh Bu Kadis bahwa mau bepergian aja harus ada vaksin. Kemudian kalau bepergian ke luar kota seperti itu. Nah, oleh karena itu mereka dengan instan ya untuk mendapatkan sertifikat tersebut ya akhirnya ya meminta kepada pelaku meminta pelaku untuk diterbitkan sertifikat itu, dan pelaku juga ada jasa yang disampaikan kepada mereka untuk membayar. Nah, seperti itu. Sapertos kitu nya modusna, Bu. Bapak Faiz kumaha ya teh, apakah pemberian data-data teh biasa disalahgunakeun? Pami kapungkur aya pembuatan kartu vaksin janten sapertos kartu ATM teh meh gaya apek teh bocor data-data. Tapi kumaha ya numutkeun Bapak? Memang perkawis data teh sensitif ya Kang ya. Data pribadi utamina komo ieu kan mencantumkan data NIK. Nah, saresna mah penggunaan data di aplikasi Peduli Lindungi utamina ya insya Allah aman Kang gitu. Karena si aplikasi ini terus semakin disederhanakan, terus semakin dibuat multifungsi Kang gitu. Pami kawit mah anu perjalanan domestiknya Kang nya atanapi luar negeri kedah ngadam di aplikasi e-hack.
aya IHEK, aya Peduli Lindungi, asa beberapa aplikasi. Nah, ya di pemerintah ngempalkeun janten hanya di satu aplikasi, Kang. Di satu aplikasi Peduli Lindungi aya IHEK-na, aya vaksina, terus hasil swab PCR atau antigennya langsung muncul di aplikasi. Salarasna ieu teh kanggo mencegah perbuatan tadi, Kang. Pami fisik mah kan tiasa dipalsukeun. Tah, pami masuk di aplikasi mah kan tadi ge sorbu kadi speakerna nu nyepeng akunna kan sangat terbatas. Pami misalkan penyimpangan langsung kanyahoan kan saha nu inputna gitu nya, Kang. Nah, ieu teh sarosna di Nararaga ngajaga data pribadi masyarakat supados teu bocor, Kang, perlindungan. Nu mawi didamel satu aplikasi anu lebih sederhana. Nah, masyarakat ayeuna utamina masyarakat anu rajin gadag-gidig, Kang. Ari masyarakat anu cicing di bumi di mana ya mah kan mau divarios oge gitu. Nu mawi tujuan vaksin teh sarosna mah kan kanggo nyalametkeun warga masyarakat, Kang gitu. Tapi karena kebutuhan wargi masyarakat nu kedah gadag-gidig, bade damel, bade usaha, pemerintah ngadamel syarat-syarat anu tiasa ngajamin keselamatan. Kedah vaksin heula, kedah aya tesna ieu, data-data ieu insyaallah aman, Kang. Siap. Bung sakitu bruk-brak didadanget ayeuna sim kuring sapara kaca. Hatur nuhun. Wilujeng sonten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Kang Cacing. Alah gitu cenah Kang Yudi. Alah. Mangga urang diparaksin sadayananya supados sehat, supados aman. Hayu urang rojong pamarentahnya. Urang diparaksin sadayana. Insyaallah sehatnya, sehat-sehat sadayana. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka, puguh tujuanana kaharti masalahna, tetep aya aturan, mi butuh kejujuran, teu bisa sembarangan, gumantung kepentingan, bruk-bruk dina